la tahdi man ahbabta sa'ati man bikar seponya moal misatnya hidayah sebesar sagede Kanjeng Rasul ibadi Allah pemurah umat Kanjeng walakin Allah yahdi man yasha berarti hidayah Allah anugerah ngan ada sabab naon sababna likulli syai'in sabab likulli syai'in hikmah. Dina manusia ada yang menjadikan penyebab mendapatkan hidayah. Hakikatnya Allah memberi hidayah seperti kama yuhyil mayyita yuhyil qalbal mayyita binur hikmah. Itu Allah bisa mere hidayah sote ku sabab hiji mujalasatil ulama. Indra urang nu panca nu lima dipake deukeut jeung kiai awakna deukeut hatena deukeut sukuna deukeut leungeunna deukeut hate bari selalu jeung selalu wastima'i kalamil hukama indra pendengarna digunakeun maka ngajarikeun sabab yuhil qalbal mayyita Allah bisa mere hidayah bisa mere cahaya wasilah indra urang selalu digunakan. Nah hartosnya hartos qalbal mayyita saking jelasna tentang hadis Kangjeng Rasul naon anu dicarioskeun ku Kangjeng Rasul tentang ayatina bahwa Allah bisa ngahirupan hate jalma terus paeh hirupna kusabab deukeut jeung kiai kusabab ngene omongan para jelema ahli ngarti urusan agama berusaha ngadenge selalu berfatwa meminta pendengaran meminta pendapat lah ngaran istimah itu berusaha mendengar apa kata yang mengerti berarti ngaran istimah mah di saat urang teu ngarti nanya abdi yang ngadenge berusaha untuk mendengar berarti urang berumasa ngandung hati rumah sah kurang bodoh nanya kadang-kadang itu kadang istimah berusaha untuk mendengar apa kata orang-orang yang ngerti hukum saking yakinna nu dicarioskeun ku Kangjeng Rasul dijadikeunlah pengalaman seorang ulama di mana pengalaman nah aya pengalaman berarti ilmu eta terkandung dua bagian. Dinas kesimpulan hadis nuhun ilmu eta terkandung dua bagian. Bagian pertama ilmu ilmiah eta hiji daluang dua naon daluang kertas perlu dipelajari eta ilmiah baik melalui cara pendidikan agama perlu dipelajari karena ilmiah daluang tuh eta disebut ilmiah ilmu lian tina bidang agama umum sarua ilmiah kudu dipelajari ngaranna daluang melalui kontekstual atau tekstual pendidikan guru jeung murid disebut daluang aya deui ilmiah disebut ilmu amal itu praktek ibadah tanpa didasari ilmiah nu tadi daluang pelajaran di amal moal jadi kumaha moal jadina maka perlu urang ilmu daluang perlu ilmu luang naon ngaran ilmu luang ilmu pengalaman jadi ngarasa urang bodona karena pengalaman urang bareto urang teu belajar di saat urang kakurangan kahareup karena di saat kamari-kamarina urang loba katinggal nah itu disebut ilmu luang geus ilmu eta aya ilmu daluang aya ilmu luang urang simpul make bahasa kolot sebab ngajina jeung kolot Pak ngajina jeung budak emang ibarat budak ya neng budak hah iya 12 tahun isin kuring mah resepna make bahasa anu kolot naon sebab perlu pengkajian bahasa kolot simpel tapi
padat. Luang tadi, luang, itu bahasa kolot. Hebat kolot, ngomong lagi bahasa lagi. Saya tahu. Mancawaga, tuh, muat mana? Mancawaga, padahal Mancawaga bahasa Sunda, bahasa Jawa sarua. Mancawaga bahasa Sunda anu baheula. Oh, geura saha geura urang wetan bisa bahasa Sunda nu asli jalan bisa. Sunda. Mancawaga mawat mana? Mancawaga. Bahasa kolot, bahasa Sunda, bahasa Bali. Atawa iwal salian tina urang tentang ilmu daluang sok dipakai ku kolot bahasa Cilaka 12. Naon Cilaka 12 tentunya kayak gitu Cilaka 12 sadar. Nu mana nu hiji nu mana nu dua. Nah, berarti perlu dijelaskan. Bahasa kolot mah simpel tapi padat. Perlu dikaji, perlu dipelajari. Mana coba ngomongkeun 12 pirang ujung-ujung ayat 12 teh aya hiji teh aya nu sing horeng kesimpulan dina iman aya rukun iman aya genep. Allah, malaikat Allah, rasul Allah, kitab Allah, poe kiamat, qada jeung qadar bagus datang di perlu rukun iman. Genep ditambah rukun Islam 5 syahadat, salat, zakat, puasa, naik haji. Genep jeung 5 sabaraha? 11. Mana hiji deui ihsan? Iman genep, Islam 5, ihsan hiji. Annaka tarahu wa innaka lam tarahu yaqidu Allahu yara. Ihsan makna ihsan kita boga keyakinan bahwa segala sesuatu nanti inti nama tina rukun iman yang rukun Islam. Boga keyakinan bahwa Allah di saat urang ibadah ke Allah, urang yakinkeun Allah ningali ka urang ningali ka Allah. Yakin urang keur ngaharepan anu diibadahan urang eta Allah. Eta takrif ihsan. Padahal praktekna ihsan eta al ihsan dal makhluk nyen bagus kana pada sesama manusia, sesama makhluk Allah karena sesama segala ihsan. Berarti disebut bahasa kolot silakan dua. Orang dikajina iman, Islam, ihsan. Nah, tina keyakinan hadis nu entos diaos di luhur tentang urang kudu netepan kana kalakuan ulama, urang berusaha ngadenge kana fatwa-fatwa para jalma nu ngarti tentang hukum Allah bisa ngajadikeun sabab Allah ngahirupkeun kana hate entos pae ku sabab cahaya hikmahna jelema nu boga ilmu, cahaya hikmahna jelema nu ngarti hukum Allah. Sakumaha Allah ngahirupkeun bumi anu entos pae diberean cai eta cai sing horeng ngahirupkeun tanah anu entos gersang. Ibaratkeun sampai terjadilah satu pengalaman seorang ulama kabeneran namina Imam Sahwat meureun manehna ahli ibadah rek ngalah haji bertepatan bulan haji ya tupu tawaf. Ngaran tawaf mah berarti tawaf ngider di Ka'bah. Tawaf tuh eta muteran ngan ibadah. Lain tawaf anu pake dongeng biasa lah. Baheula santri teh nyaho kana ngaran kali jeung santri awewe teh eta awewe ngaranna ge baheula begitu beres nikah diasupkeun ka kamar diasupkeun ka ranjang pan ranjang baheula mah nutup aya kolam buah bingung eta salakina pananten teh pelepas mana lawang hendeuk ngomong isi kakak pan cina uter-uteran kakak teu toa alasan padahal mah teu nyaho lawan pelebah mana padahal mah aya heula nu akhirna teu sabar naik ka luhur penaik ka luhur atuh ngagayutnya ngajewak eta calonna teh mah aya nu ngagoyot adat maneh ngagoyot bapak goyot
kan ulah ngomong asal toa. Ada simpul nggak? Orang berpanjang segitu baik. Tidak tangan bab istilah santri. Jadi teman santri makan santri kita mengapalan kuali mengapalan kitab mengajar mengapalan kitab itu baca ayah baik dihubung-hubungkan pandangan santri kita satu lah wasallam asal mana tawar. Dina hiji waktu ulama nunamina Imam Sahrawardi yatufu tawaf di mana tawaf Nabi ba'di Masjidil Khaif berarti di Ka'bah kaki. Di mana di Mina manehna ningali rarahi wajah-wajah jalmi anu carahang muncul cahaya ya tasawwahul wujud katingali pakila lahu bihi aya cariosa kana manehna hiji omongan jalma nu teu kanyaman aya be cariosa dina urusan eta bahwa manehna ningali pelepah tawaf kana jalma anu ahli ibadah melancar banget aya naon eta euy Imam Sarwardi aya naon eta kumaha nu akhirna dijawab ku manehna faqila faqala karena aya pertanyaan Allah eta sing horeng boga makhluk-makhlukna anu ahli ibadah ngan iza nazaru ila syaksin bila mana jalma ahli ibadah ngadeuleu kana hiji jelema aksabuhu sa'adatan manehna berusaha nyieun bagus kana jelema nu tadi baik ku kalakuan baik ku sangkaan pa ana atlubu dalika maka simkuring ge berusaha hendeuk supaya kitu artina ngadeuleu wajah-wajah kiai resep kiai geus bagus sangkana hayang doang kitu ulah kitu nurutanlah doang kitu karena naon karena muncarna cahaya jelma-jelma deukeut jalma nu ibadah qala Nabi sallallahu alaihi wasallam nyarios ngendika sapa Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayati zaman ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha'i fayabtalihimullahu bisalasi baliyatin ulaha yarfa'ullahu al-barakata min kasbihim wasaniyatu yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zaliman wasalisatu yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Saur Kangjeng Rasul sayati besok emben bahasana besok emben besok isukan ngomong isukan sin tadullu ala zamanil qarib sin litanfis ngaran namun saufa litaswif ngomongna jeung isuk pageto bahasa Arab cara ngamaknaan hebat salajeng satu kalimat satu huruf sing horeng mengandung arti dalam artina sayati zaman Kangjeng Rasul nyarios 1400 tahun silam cariosana gitu ci Kangjeng Rasul sayati zaman bakal datang itu nyariosna keur zaman Kangjeng Rasul kenyataanna jadi sudah dia bakal datang ngomongna kamana kuari geus tibana jadi berarti kuari entos datang terus datang sayati zaman jagisu besok bakal datang hiji zaman sayati besok bakal teka zaman opo zaman ala ummati ingatasi umat isu yafiruna halek melayu kabeh ya umat melayu minal ulama saking ulama wal fuqaha lan pirang-pirang wong kang ngarti ilmu fikih fayabtalihimullahu bisalasi baliyatin maka bakal ngabalayanuhum ing umat Allahu sapa Allah bisalasi baliyatin kalawan telu sakehe balaya ulaha utawi kawitane salas yarfa'ullahul barakata min kasbihim iku bakal ngilangkeun sapa Allah al barakata ing kaberkahan min kasbihim saking kasabe umat
Wasaniyatu lan utawi kang kaping 2 yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zaliman iku bakal ngalindihaken sama Allah taala alaihim ing atase umat sultanan zaliman ing raja kang zalim. Wasalisatu lan utawi kang kaping 3 yakhlimuna minad dunya bi ghairi imanin iku bakal metunya umat minad dunya saking dunya bi ghairi imanin kalawan orang ngagawa iman. Naudzubillahi min Saur Kangjeng Rasul dilahirkeuna 1490 tahun silam. Oh cina simpulin biasa nyarios 1900 karena ayeuna tahun Hijriah 1442 Hijriah. Hijrahna Kangjeng Rasul umur 53 tahun kurang. 52 tahun lebih. Gitu. 52 umur Kangjeng Rasul, 53 umumna karena deket karena 53 waktu hijrah Kangjeng Rasul. Terhitung hijriah 1442 karena dihitung hijriah eta hijrahna Kangjeng Rasul di Mekah ka Madinah. Tinggal nambahan bae 1442 tahun tambah umur Kangjeng Rasul 53 berarti 1495. Harus atau tinggal nambah dia 42 tambah 50 til dengan bulan bulan 63 hijrahnya hitung hijrah bukan lahir bukan mati pupus mah 63 hijrah Kangjeng Rasul tahun 1442 terhitung ayeuna di hijrah Kangjeng Rasul 1442 tahun. Karena dihitung tahun eta dihitungna mulai hijrah Kangjeng Rasul di Mekah ka Madinah. Tah awal dihitung tahun. Di saat hijrah Kangjeng Rasul tilahir umur 53 tinggal nambah-nambah. Karena umur Kangjeng Rasul di zaman lahir Kangjeng Rasul sampai ayeuna berarti 1495. Adapun umur Kangjeng Rasul 53 ditambah di Madinah 10 tahun kurang berarti pupusna dalam badan 63 tahun. Tak dalam Madinah campa kawiragama akidahna lain akidah 50 tapi ayana 63. Akidah nyalioskeun sesuai jeung umur Kangjeng Rasul. Campa kawiraga akidah karangan tentang 20 sifat Kangjeng Rasul ayana campa kawiraga kalangan Kinawawi Pasir Bedil. Kinawawi Pasir Bedil murid Syekh Nawawi Ternahara. Kinawawi Pasir Bedil sangkatan jeung Syekh Khalil Bangkalan. Waktuaan dua sejoli Syekh Khalil Bangkalan secara Kinawawi Pasir Bedil. Kelebihan Kinawawi eta ngarang kitab Campa Kawiraga. Jadi zaman anu paling payun murid Syekh Nawawi nubuih di Mekah eta dua. Terasna itu berkumpul sanes antarana mabab fi masjid biar berhadir murid-murid anu hadinah anu sepuh mah eta Kinawawi Pasir Bedil sareng Syekh Khalil Bangkalan. Hasim Asy'ari mah itu ke santos Syekh Khalil Bangkalan. Saya simkuring cing kudu kelas. Nah, di kelas nembongkeun karamatna waktu keur dilakukan baheula mah. Uih di Mekah. Hendeuk ka Mekah lain naik kapal luhur. Kapal laut. Mantap kurang baheula. Gara-gara lamun ditah ka Mekah atuh barisan ka Mekah. Sebab naik kapal laut jelema jual lamun ditah ka Mekah kalem kamu naik. Nah, lempang. Pemikiran nyebrang laut dapat. Sabaraha bulan atuh anyar kene ayana kapal luhur. Karena baheula mah make kapal cai. Iraha mulai kapal luhur mah di tahun 88 kadir, di tahun 87 kadir. Aya kapal sebab simkuring inget keneh almarhum Al-Maghfurlah Abu Bustami berangkat tahun 82 tacan naik kapal luhur. 82 berangkat haji sareng haji neneng sareng haji lili Cikulaka katilu anak Abu Bustami itu
sareng haji nenek simkuring alit kene ningali berangkatna penting-penting can aya listrik make petromak kiri ngaju make ieu teh wadah gede naon teh baheula mapan mau peti belum gede peti gede mau peti gua tuh. Nah ingat tahun 82 almarhum al-maghfurlah berangkat haji sing kudu pisan ningali rame penting-penting gitu 82 tajam aya apa maka berangkatna harita di Mekah jalan perjalanan 8 bulan eta termasuk dipersingkat kadieuna geus baretok macam 8 bulan harita mah pas kuwi ngan nyampe 5 ke 6 bulan terus aya kuwi gitu. Berangkatna iraha lain bulan Syawal bulan puasa bulan Syawal berangkatna bulan Rajab berangkat Rajab akhir Rawah puasa Syawal Syawal haji terus mulai kuwi itu Rajab berangkat itu akhir Rajab terus mulai Rawah puasa Syawal haji anak haji kuwi deui nah jadi terhitung 6 bulan 7 bulan kuwi terus dirombak cing horeng perjalananna di jalan eta paling cepat 2 bulan setengah gitu. Paling lambat 3 bulan di jalan simkuring inget ka pengalaman berarti zaman baheula Ki Nawawi jeung Syekh Khalil Bangkalan kuih mondok di Mekah saduaan naik kapal 2an di Mekah ke Indonesia melebihi waktu 7 bulan 8 bulan dina kapal si kapal goyang kapal lain kapal nasional kapal internasional kapalnya kapal lintas negara berarti internet kapal Perima Merak lama tuh leutik ieu mah kapal internasional saleutikna kapal nyebrang ka luar negeri kapal laut buat waktu berujung salemur ieu ge tukang gedean kana gitu komplek ieu ge gede kapal tah kunaon eta si kapal doyo geger dina kapal doyo berat sabeula ieu bahaya ieu bisa-bisa kapal aya pengumuman ieu bisa-bisa kapal mati haram persis riwayat jeung Nabi Yunus ngan ieu mah bedana doyo kumaha tuh nu nyaritakeun karamat ieu Ki Nawawi nyaritakeun kahebatan Syekh Khalil Bangkalan nyaritakeun kahebatan Ki Nawawi dasar jelema karomatan kumaha ieu Ki Nawawi ih atuh hayu cenah urang ngadoa Allah barang ngadoa hayu cenah pelbadinya nusa urang ngagantung di belah ditu saha Khalil Bangkalan Khalil kula di dieu cenah nusa ulahna nusa urang ngagantung di dieu karahmatan sabedas jelema coba pikirlah lain karomat sabedas-bedas jelema piraku cik logika bisa negeran sagede kapal lamun lain karomat ya Allah subhanahu wa ta'ala geger kabeh kanyamuan batur sehingga batur ge loba nyatakeun satungtuna wasilah itu loba pada jadi muridna nu belajar ka Indonesia di antarana eta kejadian Ki Nawawi Pasir Adil jeung Syekh Khalil Bangkalan karomatna tak komo sagede Imam Sahrawardi Syekh Khalil Bangkalan bae ge jeung Ki Nawawi Pasir Adil kitu karomat simkuring kayak riwayat di almarhum karena atuh anjeunna sahiji muridna ngan muridna atuh kayak gini riwayat di guru nah kelebihan para ulama aku jadi nyarioskeun sejarah umur anu berhubungan akidah 33 tahun aya dina kitab Campak Kawiraga bahasa Sunda man bahasa Sunda Bahasa itu dipelajari kitab lagi bisa dibaca bisa diartikan buka simpul dari sendiri nuturkeun kolot bae maos biasa memakai anggota sepuh baik Imam Bakri kitab-kitab baik itu bersih baik dia supi para kena sebab nanti pamulan hormat nuturkeun alat
sepuh. Di antaranya campak kawiragan sumber diaus kabur ibu adalah bapak-bapak yang belum tentu ngalah. Tah saur Kangjeng Rasul saya di zamanun dina hiji waktu baheula Kangjeng Rasul nyarios 1400 tahun silam. Berarti entos sabaraha abad? 15. Entos 15 entos 14 abad leuwih. Cariosan Kangjeng Rasul nyarioskeuna engke bakal datang engke. Nu nyariosna entos 1400 tah berarti ayeuna entos datang. Saya di zamanun sin litanfis tadullu ala zamanil qarib. Huruf sin faedahna litanfis nudukkeun kana zaman anu deukeut. Berarti omongan Kangjeng Rasul 1000 tahun. Hadir ayeuna mah enggeus datang. Naon nu datang zamanun hiji zaman. Kasaha zaman ala ummati kana umat kaula. Naon nu jadi kalakuan umatna dina zaman eta? Ya firuna minal ulama wal fuqaha. Ngajauhan para alimin ulama, ngajauhan para kiai-kiai nu ngarti tentang ilmu agama. Ya firuna eta ngajauhan. Teu daek ngadeukeutah, teu daek belajar tentang ilmu agama, wal fuqaha tentang belajar teu daek belajar ilmu fikih. Nah, berarti termasuk firol, termasuk ngajauhan. Andai kata dina eta zaman jelema umat kaula geus ngajauhan kana jelema nu ngarti urusan agama jeung nu ngarti urusan fikih, maka fayabtalihimullah bisalasi baliyatin, Allah bakal nurunkeun 3 balai. Naon anu 3 balai teh? Ulaha nu pertama yarfa'ullahul barakata min kasbihim, Allah bakal ngaleungitkeun kaberkahan tina perusahaan, tina perkasaban. Tah doang kiwari geus leungit berkah usaha jel. Naon ngaran berkah teh ziyadatul khair. Tambah kabagus. Lain berkah singkatan lapanna doang. Berkah mana? Berkahnya berkah cenah. Lain pandai Allah bakal ngaleungitkeun kaberkahan tina kasabna. Artina teu nambahan bagus, henteu ngajadikeun kana kabagusan. Contoh leutik ieu ngaran berkah mah duit 200.000 dipake cukup, kadang-kadang nyesa, kadang-kadang nihil. Eta ngaran duit anu berkah. Jadi awet. Kumaha cenah hayang boga duit awet seberapa? Belikeun almanak bae awet seberapa? Tahun itu ya. Berkah. Geus eta Allah ngaleungitkeun kaberkahan kana jelema-jelema nu ngajauhan kana para alimul ulama, kana jelema-jelema nu ngajauhan kana jelema nu ngarti urusan fikih. Kahiji ngaleungitkeun kaberkahan. Nu kadua wasaniyatu musibah anu dibere ku Allah yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zaliman, bakal ngalindih mere pemimpin anu zalim kana rakyat. Karasa kiwari, karasa seletik. Jadi pemimpin anu zalim, ari ngaran pemimpin aya imam a'zam, aya naib. Mana imam a'zam? Deuk pasek, deuk naon, wajib taat kana imam a'zam sah presiden. Wajib taat kana presiden. Sanajan pasek. Itu wajib nurut. Naon ngaran naib? Gubernur, bupati, naib eta ngaran. Disebutna naibul imam. Gaganti tina imam disebut imamul asghar, imam leutik. Kan disebut naib istilah fikih mah. Seperti bupati, camat, lurah, masing-masing wilayah sahibul wilayah. Sahibul wilayah. Lurah, camat, bupati, gubernur, sekarang presiden. Tadi disebut naib. Eta teh wakil dari naib, wakil dari imam a'zam. Hari eta menteri atau jajaran imam eta
jajaran imam ya jajaran bupati gesahan dan sebut naib jadi cukup pikir ayat mu'azzam. Nah lamun urang ngajauhan kiai ngadeukeutan nu teu parlu mempelajari karena ilmu-ilmu anu jelema nu ngarti, maka Allah bakal ngaleungitkeun kaberkahan dina kasarna. Nu kadua bakal merek pemimpin anu zalim. Ai ngaran zalim teu ngarti kana urusan agama. Ngaran zalim eta. Zalim eta tarifna definisi al-zulmu huwa wa syai' ala ghairi mahallihi. Neundeun hiji perkara lain kana tempatna zalim. Nganyerikeun ka batu contoh aturan-aturan agama Islam dikeur baretot daya. Tapi dibentuk karena negara kedolim mana? Sebab itu pertama ngadirikan negara kan tengah benturan urusan agama, tetap baik berjalan agama. Gitu. Karena terbentuk negara asal nanti agama ke berjalan di negara. Itu berseberangan aturan negara jeung aturan agama. Dikerbak lagi. Tak apa gerak perhatikan. Abi dirinci dina Pancasila daya berseberangan dengan agama. Karena hukum Pancasila ge dina agama. Ketuhanan yang Maha Esa qul huwallahu ahad. Ngabejakeun Allah eta hiji. Ayeuna lamun ketuhanan Trinitas Kristen, iya itu berarti ngabejakeun ketuhanan yang Maha Tilu. Toh kenyataan dina Pancasila ketuhanan yang Maha Esa. Ayo coba. Berseberangan teh jeung agama. Atuh teu berarti anu mencakup anu ngajadikeun Pancasila sa jatulah. Sa pencetusna atuh Hasyim Asy'ari. Murid sa Hasyim Asy'ari atuh murid Syekh Khalil Bangkala. Syekh Khalil Bangkala murid Syekh Nawawi Tanahara. Balik deh. Karena tadi dia ngomongin. Itu Pancasila. Soan. Hasyim Asy'ari soan datang. Sampai-sampai dengan hiji riwayat kuring yang riwayat almarhum rahmatullah lain berarti NU jalan di Banten di Gerbang dek ngarintis NU baheula eta Hasyim Asy'ari datang ke Banten ditanya ke Mama Bakri nanya kamu masuk nanya ke kieu loba murid-murid Syekh Nawawi di Banten khususnya di Pandeglang di Banten banyak besar loba Yusuf kumaha teu bisa ngajawab, kumaha jawab? Ulah can bisa ngajawab. Kami mah di salat istikharah heula, di jarak heula kasut. Tak di Banten mah satu gede organisasi mual teh. Pasti kalau baik. Sebab naon waktu itu ngarintisna sagede Hasyim Asy'ari teu meunang di para ulama ini. Kumaha datang deui Hasyim Asy'ari. Kula kami istirah kan begitu diistirahkan nu ngolo langsung Sultan Hasan geus di dieu mah dia ngaji takar sakit ulah loba kutak kitu takaran bae dari kitu geus biasa bae mantap biasa bae eta simkuring teu sakamakam simkuring boga sejarah sejarah ti para guru pirah teu guru simkuring ngabong gitu jadi teu sakaba-kaba eta Hasyim Asy'ari kadu rencana di antara Mama Bakri Sempuh di antara Mama Dina eta simkuring ti guru simkuring anu guru simkuring muridna gitu maksudna eta aya sejarah jadi teu berkembang baik NU baik naon organisasi di Banten mah tentang keislaman karena alamatna waktu Hasyim Asy'ari teu bentuk ge tapi disandet min Pancasila mah soalna kasa ka Syekh Nawawi Syekh Nawawi Syekh Khalil Bangkala jadi itu sembarangan dengan rambut Pancasila ngamulojahana istikharah para ulama para wali sampai jadi ta Pancasila atuh sekarang tinggal proklamirkeun tinggal ngajadikeun atuh geus menang ulama geus menang agono nah sebabna simkuring kadu pengalaman pribadi almarhum lah waktu diusir di Indonesia sampai lempang karya almarhum lah tahun 82 pan almarhum lah mengharamkan nyolok milih beri ingat kene 82 tidak dalam setiap pemilu tahun 77 82 87 tidak nyolok neuk nu mana bae ai hari teh rame mah kana peuting bae ai pawai ngan nyolok mah tidak
tahun 82 simpuri ingatkan tahun 82 eta almarhum lempang karya sing horeng belajar balik kirian diincer zaman Soeharto didatang sampai di bawah hari itu gubernur payung SM karena masih kene provinsi Banten provinsi Jawa Barat payung SM gubernur hari itu pas Suyaman itu bupati dipanggil ngan mawa kitab tafsir Munir pengalaman langsung almarhum almarhum nu dipanggil oleh Bustami Baji Damin akan panggil tadi kawan Pak Harto pangapna Patris Harita dipanggil ditanya Pak Kiai kalau tidak patuh hukum Pancasila keluar dari negara Indonesia sejauh karena apal sejarah simpulin apal sejarah deh di beliau dianjur jawab almarhum lah kata ulama kesieun keluar di Indonesia sebab kula ge kamari ke pemilihan penyaho bapak kula mah terus karena putar kita karena ulama nurutan guru kula entah ya ulama karya kamari ge nah ada selama pemilihan diri 40 poin kabihan di bawah anak pemajikan bari ngaji pendidik kula dasar modal boga kiai resep kana ngaji nah hindar fitnah tina negara neuk diusir sila ulahkeun bulan hareup minggu hareup wari ulah menuju lempang tapi dengan syarat Pak Gubernur Pak Presiden kana suatu ayeuna ulah keluar di negara Indonesia kan bapak teu make hukum Allah keluar di bumi Allah bari kana atuh keluar di mana coba keluar ka mana keluar di bumi Allah ulah make hukum Allah karena Pancasila itu tina bagian Allah dibejakeun sejarah hubungan Pancasila Pak Harto baheula mah Islam kejawen buat temenang ulama jauh anu rendah-rendah supaya Pak Harto itu praktis nah aya nu mengaruhan deui aja kumaha jawabna ujung-ujungna atuh geus resep ka kiai ngahargaan ka kiai jeung Pak Harto udah kiai mah di belakang kumaha ngomong kana gubernur almarhum keluar karena kakan andai di Banten model 2 begini ini yang menjaga negara yang sebetulnya ngomong gitu tuh lah tuh akhirnya diberi penghargaan cuma jawabnya udah hayang kurang kayak gitu nges konam aturan agama sok diganggu akhirnya gitu baik benar padahal satu aman ke amanah zaman Pak Harto mual ngaganggu karena urusan agama nah gitu nyam karena Pancasilais kabehana itu sejarah tentang Pancasila artinya zaman tadi hiji jelema lamun ngajauhan ka ulama ngajauhan kana jelema nu ngarti tentang ilmu fikih teu daek mempelajari urang teu daek belajar Allah bakal ngarebalai nu kahiji bakal ngalengitkeun kaberkahan dina kasab urang nu kadua bakal ngalindihkeun Allah berarti bakal mere pemimpin anu zalim aya ngaran zalim doang tadi nu katilu yakhrujuna minad dunya bi ghairi imanin bahkan keluar di dunia ge bakal teu mawa iman naudzubillahi min mudah-mudahan urang mah jahil alhamdulillah jamaah pengajian leuleuh bae berarti urang mah teu kaasup nu ieu jadi ieu mah dicarioskeun ku Kangjeng Rasul jelema anu ngajauhan tina ulama artinya berarti urang hayang dibere ngaji awakna urang kejeung para kiai malah istimewa ilmu agama bisa kurang dengar nanya berarti istimewa itu berusaha mendengar apa kata jelema ngarti bukan katilu terus bakal merek balai kahiji beungit berkah kadua merek pemimpin zalim katilu keluar tina dunya teu mawa urang mudah-mudahan bae jadi teu ulang eukeun ngaji kosong hate resep ke para kiai mudah-mudahan urang mah dihirupkeun hatena Allah subhanahu wa ta'ala.